kumaha cenah je? Ibu Lurah Haji Yogi RCTI Gunung Batu Jonggong. Geus teukeung ngitung lilang. Kedah. Ti bojangan jeung parawan tepi ka nyanggakeun sepuh kanggo kapangarsa Bapak Lurah Haji Yogi jodong, RCTI Gunung Batu tetepakeun tapi anapa kudrut bang ida sini dong babe pulang bu babe tuh salah saeti Bapak Lurah Haji Yogi RCTI babari pisut Ari Ibu Lurah Haji Yogi Gunung Batu nyaring kene je. Allah nuhun sepuh. Rumah tangga jeung manehna Zakieun geus anak lomba. Mamahna Agung Pacogreng panekna eueuling kapayun sabu tangang petik jempang jemplik wacara di kadabra dijujurung ditambah rek bali ka sor api janji simpati Pasar Minggu Jakarta. Indung abang kesemoga. Ya atuh kudu komah. Tapi janji simpati rumah tangga jeung maneh. Ari Ibu Haji Nani tani mandiri nyaring keneh kula. Sakieun geus anak bang. Panekna eueung elingna sami nyanggakeun Bapak Asep Sunandang nu gaduh Luragung Jaya Cengkeh sareng jeplak jemplik dijujurung nitah paling mamahna Jang Bontot Mandiri Jaya adi balik kapan kidung papa mangga kapayun Ibu Hajah Pemda tani mandiri Cengkeh sor rumah tangga jeung manehna geus teukeung ngitung lilang parawan Ibu Hajah Nani tani mandiri Cengkeh ade nobat sore salajengna acara Mamah Dadi ari jodong tenang pageun apa na dedi tapi nganapa gujrut bang tekau salah saeti babari bisa mundur kapayun Bapak Asep Sunandang nu gaduh Luragung Jaya sor kudu kumaha ade di kilat lamun RCTI rumah tangga jeung maneh sakieun geus anak mah aletan Yusuf era CTI Mosek di kampe manehna eueuling kapayun Bapak Letnan Yusuf era CTI Polres Karawang sor jempol jempol apa na bayu Polres Karawang
Asih kuring, cungkunan di samping.